Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sunda deunya. Iseng ku resep ngaheuyana geget ku kasepna gereget kana bodina tina iseng kalah manteng tina heureuy asup kana hate tungtung narere bebeakan asik. Ngabelaan ngancuk ngahutang mahugi hayang kapake linda-linda japati rek dicium mahararese usaha anu can hasil kaburu beakeun modalna rek ngalamar teu boga duit. Ngabelaan ngancuk ngahutang mahugi hayang kapake lindek-lindek japati rek dicium maharese usaha anu can hasil kaburu beakeun modalna rek ngalamar teu boga duit. Hate kuring kakalayangan kahayang teka hontang maneh nakawin jeung batur hate anu perih cerik-cerik kuna langsat duriat bageh kahayang keke ngalamun tebaruku anunggu randana aye kuring nu moeang manehna ka mendem batur cinta nu kapakan hate kuring kakayangan kahayang teu kahontal manehna ka wijeng batur hate anu perih cerik-cerik guna lansa duriak page kahayang keke ngalamun teparugu nunggu dudak.
Haturnuhun.